daster nyeblek. Tali kutang 2 pecah hiji. Nyemlek disungki ku orlet, nyawa ibu orlet anitih asup panggelaan kan aku anak podong mentah mawak letik ieu mah aya lengkeng dina beureung ulah unur-unur kuruna sok ngaji ngomongna bibir sepak beda berentah menang narik nenek kumaha kami terselingkuh di luar kak betul jangan lu deh apa kami kesemua kiai ke dusun oh. Tantangan mata kami aja pedus bilang nanti imah anak kok disungki ku oleh istilahnya kurunang buka gaya oleh na pecah nonyos karena bibir kia Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang kongsak berbaranghakan nggak sekanan eureun jatuh kaur kali lagi aneh punya juga naik jaina kasep aduh orang maejo aduh kecewa aku oh aing maejo pakai kiai daripada putih tukang maling sendal nih ngejo aduh masya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi qala fi kitabihil karim A'udzu billahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullahi wa khataman nabiyyin al-ayat wa qala aidan laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah al-ayat. Assalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa mawala. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Qala Nabi sallallahu alaihi Qala Nabi sallallahu alaihi Man tamassaka bi sunnati 'inda fasadi ummati falahu ajru mi'ati syahidin. Wa qala aidan man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Al hadis amma ba'd. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, segenap para alimil ulama, para guru-guru sim abdi, para pimpinan majlis taklim, pimpinan pondok pesantren, anu alhamdulillah wa syukurillah parantos hadir di tengah-tengah urang sadayana, wabil khusus kakersana pun guru
anu ti Pasir Mantang ti Cicatang ya. Alhamdulillah wa syukurillah dina waktos aina parantos nampak hadir anu kusim kuring dihormati mulia indah Allah. Amin. Amin gitu. Yang saya hormati segenap para panitia PHBI Kampung Sempur Bandung anu ngajadikeun cukang lantaran urang hadir dina ieu tempat anu mulia mungguh Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga para panitia Allah Subhanahu wa taala sing dilimpahan rezeki anu ageng, umur panjang, sehat walafiat, dan mudah-mudahan untuk tahun depan lebih meriah daripada ini. Amin ya robbal. Karena jelas tanpa mereka acara ini tidak pernah akan sukses. Seiring berjalannya waktu dari awal sampai akhir sampai pada hari ini puncaknya, alhamdulillah nu hadir lebih daripada 1000 orang, luar biasa, mantap. Aya 1000 ieu, aya kurang leuwih 2000 kabeh jeung batang cau sagala. Alhamdulillah. Yang saya hormati para pengunjung, ibu-ibu semua dan bapak-bapak anu ti berbagai tempat, anu ti berbagai majelis taklim, anu geus ti kamari menghias diri ingin hadir pada waktu acara tiba. Alhamdulillah. Rupa-rupa pakaian, senyum sumerbak, bibir lipen meber. Ieu salaki ditinggalkeun ka dieu geus dahar. Bener nges? Anak geus direngsekeun anak. Ising geus diisangan. Atuh lain japu buka, ini tuh mah aya bae eta. Nek lempang ngaji ongkoh, tas salaki geus nyieun dosa. Euy kami nek ngaji, cek pamajikan geus segera lengkek salakina. Ngan wayah nanya lamun si aceng ngising isangan. Ting torek aya di dieu nu kitu nelo banget naik. Tapi insyaallah di dieu manteu. Alhamdulillah ya Allah, muga-muga urang sadayana Allah Subhanahu wa taala hadirna di dieu masing meunang pangampura dosa. Amin. Abdi yakin Bu, setiap langkah-langkah orang rek pengajian ibu diukna di dieu bapak-bapak teu dimomorekeun ku Allah, tidak disia-siakan oleh Allah. Batu rumput tanah yang kita injak pada hari ini semua bernilai magfirah di hadapan Allah. Ibu dina waktos ayeuna insyaallah dosa ibu paris marurag. Amin. Bersih ku ari ieu teu boga dosa. Dosa nu kumaha mah? Dosa leutik gahil. Dosa gede mah ku heueuh. Naon dosa gede loba tanyakeun ka Ki Jumali. Naon bersih ku ngaji kieu moal. Tapi insyaallah setiap dosa yang kecil akan bersih, maka terima tobat hadir kaum muslimin. Dosa kita akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Rabbal. Aparatur pemerintah baik sipil maupun militer, wabil khusus Bapak Kepala Desa, aya Kepala Desa na? Alhamdulillah. Carigna aya, Kadus, RW, RT. Oh ya. Alhamdulillah. Puja-puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu. Alhamdulillah wa syukurillah. Alhamdulillah wa syukurillah atas limpahan rahmat sinareng inayahna. Urang dina waktos aina masih keneh tiasa ngahadiran pangaosan kalayan sehat walafiat. Alhamdulillah. Kebeneran ya awak urang dibere sehat Bu. Benar. Ngakana naon urang can kanceuh.
benar ngakan peteuy eueuh kanceuna memeh salaki ge sorangan geus ledis. Alhamdulillah ngakana naon ge hadirin kaum muslimin masih keneh can kanceuh. Alhamdulillah kabeneran mari kita bersyukur kepada Allah atas nikmat yang banyak diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan banyak melakukan ibadah, dengan banyak tasyakur kepada Allah. Alhamdulillahirabbil. Siap ngaji siap beneran. Oke, hayang sabaraha jam sampai ka jam sabaraha Pak Bompay ai. Aduh, halo. Capek abi ibu ngider bae. Kudu nama ieu poe ieu Ki Jumali abi, kudu nama ieu di Kuningan. Yang ibu ka Kuningan. Atuh nyer naon ja bigi dipanggil henteu. Salawat seiring salam semoga selalu tercurah dan terlimpah atas paduka alam Nabi besar Muhammad. Para keluargana, sahabatna, urang sadayana selaku umatna mudah-mudahan jaga di yaumil kiamah kenging syafaatna yaitu syafaatul uzma. Amin ya robbal alamin. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah, pas dengan bertepatan pada tanggal dan hari ini Nabi yang kita rayakan, Nabi yang kita peringati lahirna atau Nabi nyatana ngaranna maulidna eta teh lain Nabi sembarangan, Nabi pilihan Allah. Kakuping ieu ulah cengeng teuing ka pas gede tuh cengeng euy lain Nabi sembarangan, Nabi pilihan Allah Subhanahu. Semua hadirin kaum muslimin, kelakuan kita, semua pekerjaan kita ada di sosok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kiai abi mah pedagang, Rasulullah pembisnis ulung. Kiai abi mah penceramah, Rasulullah pendakwah. Kiai abi mah jenderal, Rasulullah mimpin perang. Rasulullah kiai abi mah guru, Rasulullah pengajar. Kiai abi mah nangeurna politikus, Rasulullah diplomat ulung. Kiai abi kepala rumah tangga, Rasulullah pemajikan opak. Betul kurang kumaha aya di diri Rasulullah. Kiai abi mah teu boga hiji-hijian yang pamajikan, palaesa mimi cek eta mah lain umat aing, umat orai kadut. Aya di dia atuh nek iraha dah ya kiamat mantare terus kan entah hareudang bu ai aing lain ieu nek nanya ka ibu-ibu ieu nu ceramah kaset tak goreng sih ulah aboh. Aku yakin yang keluar dari bibir ibu tidak sesuai dengan hati ibu. Nah hati nama itu ada kiai gunuk-gunuk. Terus Rasulullah manusia, jelas manusia. Rasulullah jelema ngendina kitabna pasarun lakang pasari. Rasulullah mah manusia tapi teduang kurang. Oh teduang kurang. Rasulullah man kurang modal sama. Ngan beda ngajeng urang kang jeung Nabi mah baina leungit ai urang nampuya
euy. Ih teu disiram. Di jero kamar hangit meleduk. Rasulullah mah seungit. Taina ge leungit. Ai urang meleduk. Oh, mak aing ge leungit. Atuh yakin di sisi cai gede ngisingna. Nu dihilir ka katanean. Itulah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi. Muhammad itu lain Muhammad aing. Aing ngamodel ki untung bae payung ge. Kayak geulis pamajikan nama oh tumuy be. Panggong, layang ngeleh ku jawara. Anak dia. Ya imah boga amalanana oh. Ai kitu. Nan pamajikan kiai aya nu garoreng, awas zaman. Salah. Atuh nasib dah mah. Nasib. Atuh jeung ulah na eta men tapelet kanu pamajikan anak goreng ulah. Atuh eueuh deuleun. Cek urang teh teh pamajikan raji. Dukuh beunang. Alhamdulillah. Ieu pamajikan Ki Muhammad ruhai. Ditoel pipina ge mending ngaburisat. Orang aya leunya ya. Alhamdulillah. Nan pamajikan Kiai aya nu kuru, Allah. Lintuh apa ulang mulut mah. Mantep. Atuh kiai teu meunang mangih nu kumpul diuk bae. Teu diondang ge los. Teu aya ngaingna medan leupas. Manusia tapi teu seperti urang, pilihan Rasulullah mah. Naon Rasulullah ngesang-ngesang sarua jeung urang. Mun kesang Rasulullah mah beda. Katibi wal miski, Rasulullah mah tuang minyak seungit. Eta kesangna ku Siti Aisyah dielapan bu. Mus dielah, diambelan. Lamun tos gawe seungit. Seungit. Alhamdulillah. Ibu nurutan bakti ka salaki silahkan. Olap salaki. Tina kerek sampai kana liang bool. Ngaran teu modar nyungsep. Ai kuhangi. Kitu bedana urang jeung Rasul. Laler nempel dina awak Rasulullah gorosok ka lagan paeh. Laler nempel dina karian. Ngenog. Makanya yang kita rayakan pada hari ini adalah pilihan Allah yang sangat luar biasa. Hadirin, kurang kudu nurut ke Rasulullah. Banyakkah pada saat ini para alimil ulama jebolan-jebolan dari sekolah yang mengharamkan muludan? Haram muludan karena Rasulullah yang tengah setan muludan sabodoh kumaha banget dia baik. Betul? Ai kudu ngomong habis 30 panggung kene. Ya Allah nu habis saya nyaho. Muludan. Nah kumaha coba baju malinya? Setelah nurut-nurut kalau gitu kita cinta Rasulullah, kita sayang Rasulullah, ingin membuktikan bahwa suatu saat kita akan bersama Rasulullah Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, mengharapkan syafaatnya di yaumil kiamah. Amin. Ya Rabbal. Cinta ke Rasulullah. Aing major geus mulai ieu kentreng ieu. Atuh dihukum mah. Mun ki Jumali can dihukum ka naheun. Demi eta dihukum naheun oh. Pujuri. Atuh nek ieu pengen naon ngaranna? Nek ngising di antuk. Sieun kamu. Ditampili aing ku polisi goler be. Bagong. Nyeri. Tapi bagiku bersumpah Pak, apabila agama yang dinodai
Al-Quran yang dinodai, Allah dilecehkan, Rasulullah dilecehkan. Siapapun orangnya, baik orang Indonesia maupun orang luar negeri, apalagi babaturan sorangan mah, sepanjang masih kena hayat masih di kanjung badan, siapapun orangnya ngalengkuti di gelang poin bauna cabut aing. Aku nu mantap wahai para pemuda ulah sieun paeh dari ya. Terus sorry bos, babaturan aing Ki Ahmad tadi ge tekanan. Cing, ulang ngabetan aing keur nyiar duit. Alhamdulillah. Cinta ka Rasulullah siap tergambar dina hatena. Bu, urang can panggih jeung Rasulullah. Iraha ibu panggih jeung Rasulullah. Kumaha rupana Rasulullah? Panggih encan. Kami ge encan. Kiai ge can nyorang panggih. Encan. Berhubung kita sayang, berhubung kita cinta, membuktikan kepada Rasulullah ketika ku panitia digedor hati orang pikeun ngalaksanakeun muludan, alhamdulillah kompak, alhamdulillah. Ieu mah kupon dibalikeun deui koromo. Aya di dieu. Bahwa kumaha aya. Ngomong-ngomong cinta ka Rasulullah. Bu, hei, jaga di yaumil kiamah jelma nu cinta ka Rasulullah mah digero, diundang ku Rasulullah. Tadi umatku takal ya umati, jaga di yaumil kiamah. Henteu sembarang jelma nu dipanggil ku Rasulullah, henteu. Aya cap dina tarangna sanajan hideung ge. Jaganya, iya, nu karan ieu. Nu kerleumuk. Aya cap. Inna ummati yatuna yaumal qiyamati kurrun muhajjalina min atharil wudu. Pada hari kiamat nanti akan kuundang umat-umatku, hadirin kaum muslimin, kurrun muhajjalina, cahayaan banget nama corong min asaril wudu, tina sesa-sesa wudu berde di dunia. Amin. Mudah-mudahan orang jaga ka surga. Amin. Di aku umatna Rasulullah. Amin. Bari jeung moncorong ieu urang. Amin. Sok wudu sok. Beneran. Nek salat wud, nek ngaji wud, nek HS wud, nek dahar wud, iraha daharna. Kita gajinya. Ya. Engke jaga urang, eta masing-masing aya nu sagolongan kuleumeuk. Di dunia mah ngomong-ngomong cinta ka Rasul, sedekah elok dae. Lu masjid ngagenggeweng teh dae. Ngomong mah ibaheula ulah ngagusruk digawe hayang kitu ibadah. Geus boga dunya teh daek ibadah. Betul naon betul bedul. Betul. Ulah ngomong-ngomong surga dah. Surga mah geus lain ke omongan urang. Betul, Bu? Enas eta surga Allah, tanyakeun ka Ki Jumali. Tempat yang paling indah adalah surga. Tempat kembalinya kita untuk selama-selamanya adalah surga. Kaneunahan surga 73 widadari disadiakeun pikeun jelema nu soleh. Naon parawan kabeh urang daran dusun. Oh, nini. Oh. Banjung gaya. Allah. Cuman aing nu peperepetan sawara motor. Orang nini mau meo. Bante sama karpet katiu. Orang kulit ngaplok-plok. Tidak deh. Iya pakaian kuari geus macem-macem bae. Euy. Tingali dina kitabna ya. Kitab nanti akan tak berjanjinya. Macam eta kana berjanji. Euy.
akhlak Rasulullah dina berjanji dicaritakeun sakitu hebatna. Wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i wat tawaddu. Tos aya dina diri Rasulullah banget Rasul mah hadirin kaum muslimin boga rasa ka isin kata tangga, isin kabaraya, isin kana kalakuan urang. Lamun hirup tegableg ka isin berarti lain umat Rasul. Isin ka Allah kumaha ketika dibere adan hayya 'alas shalah. Naon eta? Adan. Nitah naon? Salat. Ai salat di imah di Muhammad sah. Boleh? Sanu teu nitah, sanu teu ngasahkeun. Sah. Asal bersih tempatna, bersih pakaianana tina najis, kemudian bersih badana, sah. Terus ai di masjid afdol. Ayeuna ibu dagang, bapak dagang, bae euy. Dagang. Apakah dagang itu hayang kembali modal, hayang menang untung? Eta kitu. Lamun urang salat di imah kembali modal. Tapi urang sholat di masjid berarti menang kaun, menang abdol. Aneh jenaka abdi mah. Teu beunang ku di adana. Hayya 'alas shalah. Eureun. Ai sugan kula mah nek sholat berjamaah. Ieu mah kalah mau pangarita. Ngana para embe. Aya di dieu. Mana banget. Lu gitu yang ke surga juri. Karena orang soleh disediakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Antung ini pusing ini, panas sekali. Bedul awak jantung gede. Beri hejo cak truknya. Tak mal mahi pokona mah duit nah gede kah ari kitu nguludan nanti isin teu mere 5 juta misalna kali 30 lumantak daripada nyalon PNS mending keneh nyalon kiai. Betul boga salaki ka kiai mah bangga babari malikeun anak lamun salah eta kumaneh kiai. Pan isin urang mah. Naon ibu harim kaum muslimin dilarang kita salat ka salaki henteu. Karena jihad mah dimanapun kita berada jihad itu benar. Ampun hayang dinodotan ku kebo. Eta kebo dahar semua. Kebo boga anak semua. Tapi kebo terok salat. Lamun salat di urang dahar Allah, hees Allah, labuatan Allah. Derekan. Tapi kalau sholat, bek orang buatan ku kebo, kaisa. Patahan, katanya ada tuh, congkor. Alhamdulillah. Kenapa bu? Dunia ini hanya sementara kadu malik. Abi buka mobil, tinyohong indah hapuan dicopot ke rumah kawasan. Buka pamajikan aing hiji. Hiji. Neng beka ceplosan Ya kita dambakan Kaju Malik tiap hari dan tiap malam Kaju Malik selalu terkenang dalam hati kita hadirin kaum muslimin. Kapan kita menyakiti dia? Nah naon ya kami salah hidup hulu pot nyawa hayang nyenangkeun anak pamajikan. Ai kitu. Naon kesenang eta urang geuleuh pamajikan guluyur karena mobil make masjid. Loh, make emas sagede tinggahan masjid. Naon marem. Lempang lain ku suku ku hulu nyungsuk set yang najuk cengek wah ia mengaji pagawean unggal poe pasalak ipah penghargaan betul kesolawatan mah celepung Allahumma sholli ala
aing petisor ye. Aing dibayar leutik aing geus nyaho aing mah. Suksesnya kami tergantung doa istri. Itu. Mual sukses kami hadirin kaum muslimin jadi kiai, mual sukses kami jadi penceramah, lamun lain doa istri abi, maka laki Jumali jaga istri, jangan pernah kau sakiti. Asik. Jagalah istri, jangan kau hianati bahagianya istri, senyumnya bidadari. Bila istri marah-marah, suami janganlah gundah, kasih duit warna merah, istri akan senyum indah. Duit lagi lain, toh duit tanda, sagagah-gagah nak haji dilayakkan. Ki Muhammad dauh duit tandeku mau geus dibalangkeun. Demi aing mah, lumantak bedang peuting kami ngincer duit. Aing leng-lengan ka dieuna nu disian. Tapi dia nyaho. Ya Allah duitnya mah pamajikan mah monyong. Demi aing mah. Besok jedur sampai ka sore monyong. Cek salakina melengak pamajikan aing monyong. Yang duit. Diberi duit 5 juta. Ternyata setelah dikasih uang, itu istri tetap monyong. Melengak aing mah. Diberi duit yang monyong mah. Terus sadar salakina orang pamajikan geus monyong tiba. Gila aing mah gawe onod. Oh. Lapar dah. Aing lapar. Allah. Alhamdulillah. Pasantrenkeun anak-anak urang. Ieu masyaallah santri-santri kasep sing jadi jelema nyahnatnya. Ieu can jadi jelema ikan. Aturan jauh haraheun. Bener kan Cik? Doakeun ya Allah mudah-mudahan aceng jadi kiai amin. Geus jor teh sakola ulah diurus-urus nek naon. Sarjana ngaleuyah, camat geus aya, bupati aya. Jaro aya RT ngaledus, moal poe nyeun RT. Enak lain. Jadi kiai nu hese mah jadi kiai Kak. Imam nu paling hese. Naon sakola kudu Kak? Kudu. Aya tenan calon bupati, lamun eueuh bupati tidak buktina jalan ajur bae kunaon eueuh bupati ti dieu dusun. Betul. Buktina hadirin kaum muslimin jalan hancur bae ka dia kenapa? Karena setiap pemilihan kita yang jadi korban orang-orang yang tidak pernah memikirkan masyarakat yang kita pilih. Betul. Aku kain jorteng live streaming. Asup YouTube aing yakin. Kita lihat aing ka soremang. Cukup aja gitu. Paeh mah iirah aja pasti. Ngenung aing kuari. Kenapa hadirin kau? Iya kuari geus zaman pemilihan yo bawa. Mulintir kau mal imah. Anu lain baraya dengan pituin teh hanyit-hanyit acan ya aku dulu. Teh, ya ambil dulu teh. Betul Ki Jumali. Bu, akhirnya kita memilih jadi korban. Lamun urang nempokana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka sallallahu alaihi wasallam syadidul aya'i wat tawaddu. Tos aya dina diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam syadidul haya'i, nyaeta banget boga rasa kaisin tawadu jeung rendah diri. Alhamdulillah. Rasulullah maloba kaisin. Isin aing wajib dohor kokoloyoran isin aing bebelentikan make baju tengah resing isin aing tengah bahagiakeun salaki isin. Kami maloba godaan apalagi penceramah. Tanyakeun ka Ki Jumali ukara ngurus pesantren kemudian rapat ka dieu ka ditu godaan kami lain semacam dieu lain.
Dina keramik ningalangkan kami digoda. Berhubung kami sayang kami diimah. Atuh naik kumah dari titik nol kami berjuang untuk ngebahagiakan aku pamajikan. Tungtung namrumpu kami dinyerikan. Lain ke di dulu pamajikan aing. Teruskan Bu. Ya, tapi kuari hadirin kaum muslimin umat Rasulullah anu ngakuna umat Rasulullah rasa kaisina bah geus pecah. Oh. Masih wanieun kan anu hareupeun batur teu make tiung bener. Aya di dieu. Ieu beungeut na ieu. Dina Facebook isuken aku belum makan. Atau nyatu dia. Nek nanggur. Bu. Teruskan. Tadi dal hayati wa tawad. Rasulullah rendah diri. Elok ngahina ka batu. Namun kurang cinta ka Rasulullah menghiji gedekeun sodakoh mereka batur berbagi alhamdulillah. Ya abi mah amplop engke datang ka imah dibagi. Yang pamajikan. Aku berbagi kan. Sodakoh. Alhamdulillah. Berbagi. Wa yuhibbul fuqara wal masakin. Rasulullah mah cinta ka jalma fakir. Itulah pemimpin yang hebat. Kalau miskin Rasulullah mah cinta. Secara pemimpin urang. Menang sumbangan PLTG dipotong. Biasa karung diliterkeun. Aya di dieu nu kitu. Allah kitu lah sok isin-isin lemur sorangan. Nih. Alhamdulillah. Rasulullah makuliling ke tiap imah hadirin kaum muslimin bisa tanya aya nu lapar di dieu eta sakuriling paling nagihan mana RT nana Dain ngaji ya. Alhamdulillah. Teruskan Bu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadirin naon ieu paling geus aya surga bukan. Ulah ngomong-ngomong surga. Kita pindah ke alam kubur itu hanya baru pindah tempat deh. Baru pindah tempat. Siapkan kurang tempat orang hadirin kaum muslimin layaknya menanggarna kamar nu endah. Dengan apa? Perbuatan soleh kurang di dunia ieu. Alhamdulillah. Ieu ke pengajiannya angkeun di alam kuburna alhamdulillah. Tinggalkeun salaki ikhlas salakina ka pengajian salakina menang pahala ibu menang pahala alhamdulillah. Ulah ninggalkeun salaki Allah. Ila lamun kami di layanan di imah kun kararieu lah. Cuma mana nih kapasa sifat guys segede doang racing motor kapasa rumah lipen melok bowling aing nek HS jeung salaki betul pimerangsang daster nyeblek tali kutang 2 pecah hiji nyemlek disungki ku orlet nyawa ibu orlet anitif asup panggelaan kan aku anak podong mentah mawak leutik ieu mah aya lengkeng dina beung ulah unur-unur kuruna sok ngaji ngomongna bibir sepak beda berentah menang narik nenekku mah kami terselingkuh di luar kak betul jangan lu deh apa kami kesemua kiai ke dusun oh. Tantangan mata kami aja pedus
disungki ku orlet. Bisa lagi kurunang muka gahaya. Orlet na pecah. Nonyos kana bibir kieu. Ini sasarake juri. Nu kitu aya ngasup ka surga. Kita ku yang masuk ka nu melegeh kitu disajian. Oh, terus surga pada saat ini belum ada. Adapun orang-orang soleh yang sudah wafat hadirin kaum muslimin, aya keterangan aladina hadisna nung kana umil aras. Hadirin kaum muslimin, hees maneh diibaratkeun hees na panganten. Punten Kiai Jumali wafat misalnya isuk atau sore dan kebae lah kan ya. Lain kula ngadoakeun lain. Pasti disadiakan Allah kesenangan. Nung kana umil aras, hees maneh doang panganten anyar. Jelema soleh mah aing mah teu mikiran. Ieu mikiran mah anu nahareupeun masjid berjamaah teluk daek. Yang masjid kita nyaho bedul. Ke pengajian rada gedeng ngomongkeun batur pangbekina. Eta nu kitu rek disadiakeun naon? Terus makanya hadirin kaum muslimin, siksaan kubur itu sebelum datang kiamat. Sampai ke kiamat ibu digubrak kabri lajit ini karena dia hook yuk simpang solehkeun diri urang munajat ka Allah, doakeun salaki sing sukses ulah ribet. Karena naon hirup jelema sangsara mah hadirin kaum muslimin nyeri hate. Betul. Hayang ibu beunghar. Bibi hayang beunghar. Asal ka kiai cek engge dusun. Tanyakeun ka Ki Jumali, anak orang. Prosesnya emang teu susah, susah Ki Jumalinya. Kiai mah dihina, di mana dia udah biasa. Tapi geus gagahna kiai pakai jasri. Kan lain menang balik ya. Sama utang. Beres mulut bayar gua. Alhamdulillah. Sayang mau ka mobil bapak. Sayang ka bondo babar. Nah hutang ya kiai mah moal diomong. Ya, bo. Udang dipeti, doakeun salah. Ya Allah, mudah-mudahan salah si abi bisnis ngapeledak ya Allah. Teu make bisnis deui ku husu ka Jumali. Ya Allah, mudah-mudahan salah si abi ngabeledak ya Allah. Dasar ngala areng di jero lobang. Katimpu kadung. Insyaallah. Bo, kita disediakan surga. Yakin abi ka surga? Yakin. Optimis kurang sadaya nak baris asup ka surga. Amin. Ngun. Kalau kita sudah bersih diibaratkan kertas tuh seratan putih kakak diasupkeun ka surga. Tina dosa-dosa urang. Alhamdulillah. Mana dosa urang? Bu, mana dosa urang? Kadeuleuh henteu? Ieu urang loba dosa atau loba nangareuna? Loba pahala, loba ibadah, loba dosa. Kumaha cara ngaleburna dosa tersebut? Mengpeng aya kesempatan hirup. Cinta kepada Nabi pada saat ini aplikasikan dalam kehidupan kita sehari-hari. Jangan hanya seremonial saja. Ribuan manusia yang hadir, tapi setelah hadir kaum muslimin di nawatos aina tos muludang ngomongkeun batur ngadeblak deui. Salat elok keneh bae jeung naon muludang jeung bedul. Terus ya? Terus. Abok tangtung. Allah nanaon. Ini angin omengnya.
Alhamdulillah. Kenapa saya tidak takut di sini? Abi ke sami orang Cihara, Bu. Istri Abi. Oh, Ciparahunya. Oh, Cihara. Tapi kecamatan kan Cihara. Ya, alhamdulillah. Gelis, orang Cihara masih enggak gelis. Keren. Indong mana? Aduh, ini ulah ngomong naik, ngomong guru-guru diburian kabeh. Kumanya, ya. Ngaco. Bu, iya mulut. Mulut. Salah satu orang cintana kepada Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi. Iya ayat cerita iya. Sebenarnya ya cerita rahasia sih, bukan rahasia. Mual mali mejakeun. Ngan ka urang dieu doang. Rahasia ya. Jaga. Lain kuari jaga. Entah berapa ribu tahun kene. Ya. Engke datang kiamat. Yakin, hakul yakin pasti aya. Ih, ayo ngomongkeun kiamatnya. Dia panggil kami. Datangnya hari kiamat, hadirin kaum muslimin, gunung meletus ajur, laut naik, daratan hancur, kuburan nyesrek kabeh kang, numpuk kabeh diseret ku laut. Allah Akbar. Datang kue kiamat. Begitu panggil ke malaikat Ridwan, nyau maneh, nyau. Semua hadirin makhluk apa? Kabeh hadirin kaum muslim. Manusia di zaman Nabi Adam alaihissalam sampai ke zaman Nabi Muhammad mau kabeh dengan adanya kiamat, termasuk malaikat maeh kabeh. Alam dunia lebur kabeh, kabeh tubuh ieu kana ieu eueuh kabeh. Usola eueuh tengdek. Dieusi telong. Meskitu Allah ngahudangkeun malaikat Ridwan. Labbaik ya Allah. Maneh siapkeun surga. Jeung naon Gusti? Aing nek ngabales jal takwa ka aing. Anu baheulana nurut ka kieu. Diajak pengajian daek alhamdulillah. Dan anu wedel bapak-bapak di mamana. Pengajian manu pinuh mah ibu-ibu bener. Abi nek nanya, beneran ya melelagan, jujur ibu. Nu paling loba pengajian tadi malika. Bapak-bapak kapangeusina ibu-ibu. Kunaon? Nu paling wedel. Dunia sol. Cek malaikat Gusti jeung naon surga ya Allah. Aing nek ngabales jalma-jalma disadiakeun ku dia, jalma-jalma taat. Urunan muludan pagede-gede alhamdulillah. Inti nama jelma soleh beh. Geus kitu Allah manggil ka malaikat malik, kahudangkeun malaikat malik. Ale, ya Gusti. Yeunkeun ku maneh raka. Nah, berarti raka itu setelah kiamat ayana ka. Yeunkeun raka ku maneh. Jeung naon Gusti? Aing nek ngabales jalma-jalma anu teu arendah. Ngaji mah daekan. Ngajeding telo. Asalakeun hayang duitna doang. Salaki susah mah ceulik beak di goeng-go. Ku maneh mah eueuh kadae. Sareat mah teu jeung kokoda aing mah.
Terus Bu imah sagede tutut dijung puput aing sawah sakotak dijung puput aing selalu ditahan juri padahal orang etangan enakkeun kenteng butus encan pernah ibu teterecelan enakkeun kenteng pecah salaki pernah irah raga jahil beak salaki dicarek kanan kakak mahlarin di dulu tunggu kapak sana serat pemaji kanan motor aja salaki datang oh jauh kumaneh di lumpur kumaneh batu kan duduk iya sekarang aja der tengkelat aja dulu salakina atuh teka dulu poe kunang sababna asupuluna kana androk cincin ulas dari apa urusan 30 tahun kalau terus lo baik ya keskitu hadirin kaum muslimin dikumpulkan malaikat Jibril jeung Mikail Allah cek Allah hadirin kaum muslimin Mikail Jibril datang maneh ka antar pula diundang malaikat Jibril jeung Mikail Gusti aya naon nyaho maneh poe ieu nyaho Gusti aya naon poe ieu datang poe kiamat hada ma wa'ada rabb poe ieu adalah poe nu dijanjikeun ku Gusti Allah kiamat ngaran yang kumanjer hadirin kaum muslimin buruk di surga dicopot buruk di surga terus kudu kumaha Gusti nyangan ku anjeun kuburan Rasulullah Muhammad kakasih aing hayang panggih jeung Muhammad selalu dicinta ku Allah Muhammad mana mudah-mudahan Muhammadiyah banyak itu hadirin di siaran ku malaikat Jibril makam Kangjeng Nabi Muhammad jeung Mikail terpanggih karena kabeh geus lautan kabeh sok pupurilingan sapoe terpanggih ya kumaha abi nyaran akhirna mendeko ka Gusti Allah sujud ka Gusti Allah Gusti tuduh habibina hahabi adalah kekasih Gusti Muhammad ngarana ku Allah subhanahu wa ta'ala diberikan petunjuk alhamdulillah panggih makam Muhammad sallallahu alaihi wasallam dihudangkeun ku malaikat Jibril Nabi Muhammad hudang anjeun tuh dia terkisah lah kisah kiamat ya dengekeun heula setengah jam deui ya supaya sarieun yang ngomongkeun kiamat nama ai diamis-amis ke tengah jeding persiapan diri urang teruskan dulu terus cepat-cepat dihudangkeun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayun yaumi hada ya Rasul ngarana ya malaikat Jibril poe kumaha kitu terjadi dapat ayo naon dina poe ieu Muhammad man wasadaqal mursalun poe ieu datangna kiamat anu geus dijanjikeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala berlinang airna ka Muhammad bunga Kangjeng Nabi ngadenge kiamat henteu sedih man harusnya anda bahagia dipanggil oleh Allah tapi kunaon malah sedih Gusti sedih kunaon abdi sedih kabayangkeun umat abdi kurang mana teuing ka Jumali dipantok-pantokkeun jelema ku laut Allahu akbar sakieu galulis kieu-kieu atuh jengkara ibu nek jadi naon Bu nu mantak hayu salat galakeun sholawatkeun mun udang gedekeun alhamdulillah udang dipenting tambahan sholat fardu urang ku tahajud urang sok dina banu telok ki molori hirup hayang beungah ongkoh hirup hayang bahagia ongkoh tak toh teu tempo para kiai panggung kana ragakna ka haji pulang kumaha dipenting hudang sok hudang ii
bagus baik kiih daripada ngomong. Kiih jeung ngompol mabet, ngompol maguy, kiih mahmud. Terus dipanggil ku Allah Subhanahu wa taala malana ngaranna Kangjeng Nabi Muhammad. Setelah datang ke surga diasupkeun ka surgana Allah Subhanahu. Nang Kangjeng Nabi karasaneun henteu demo ka Gusti Allah. Ya Allah, abi fasilitas di jero geus aya, gedung mewah, tapi abi nang ngaranna teu karasan kurang sababna geuling ka umat abi anu baheula nya tangayakeun muludan jeung cinta ka abi dina poe ieu. Alhamdulillah. Insya Kangjeng Nabi berarti nu paheulana diasupkeun ka surga. Emang benar dina kitab hadis qudsi kan kitu Kak. Ya. Inni haramtul jannata. Ya. Ala sa'iril anbiya'i hatta tadkhulaha anta. Kuharamkan surga untuk nabi-nabi yang lain sebelum engkau Muhammad masuk duluan ke surga. Alhamdulillah. Berarti yakin ya, ketika Nabi Muhammad putus kumaha umat Nabi, apakah geus aya ketentuan masuk surga? Aya. Awas. Wa haramtul jannata ala sa'iril ummami hatta tadkhulaha ummatuka. Kuharamkan surga untuk umat-umat Nabi yang lain sebelum umatmu Muhammad masuk duluan ke surganya Allah. Alhamdulillah. Anajan ieu ge jadi bidadari jaga amin. Ya Rabbal. Tuh, pamimpin urang mah Kangjeng Nabi asup ka jero surga fasilitas nanaon aya teu karasaneun. Jah pook hayang neuleuh anu milik abdi. Tuh, anu ngajadikeun abdi bas jadi jaro, jadi DPS, noong, ai pamimpin kuari, geus kagedong mah musbah. Ayo balik deui ke 5 tahun deui. Yang dipilih deui. Geus lah aing kapeng. Ya Allah, mudah-mudahan ada serapan dalam hati kita untuk nyata mencintai Rasulullah Muhammad SAW. Ya Allah, mudah-mudahan orang Sempur Bandung jaga dipanggil Kanjeng Rasulullah Muhammad. Satetes minum cai talaga Rasulullah seumur hidupnya atau sepanjang kiamat Rasulullah, tetapi ibu-ibu akan langgeng selamanya. Auduka sopil mubah wirduna. Itulah janji Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu, abi pamit. Tos dohor abi ngejar waktu kene, kapeting abi masih ceder kene ceramah hampura kasadayana. Mudah-mudahan hari ini kita semua bahagia penuh lapang. Insya Allah disediakan oleh Allah jaga lapangan yang indah bagi kita semua. Hampura tadi mari, guru abdi, hampura kasadayana bahaji, ya, pilih kapopoh ya. Begitu. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.